Mangga, urang lajeng gede mitra. Aduh, ayeuna teh nincak bagian kalima perwargi sabar karuhun. Karangan buat Tatang, Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka sugri kaum dangu sadaya. Nu priyogi mah urang kedang ngajagi kasehatannya perwargi. Margi kasehatan teh, aduh kalintang priyogina modal utami pikeun urang mah nya. Ari sehat mah ceuk paripaos dahar karo uya ge. Nganggo ceplok nog sarawas we. Mangga atuh, ieu urang teraskeun hanca dongeng kade ulah lagi para mitra di subscribe-na, locengna, pon kitu deui like-na. Mangga kanu sering ngabagikeun Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Nu bade komen naon bae di insyaallah para mitra ku Mang Jaya ge. Kalian-kalian dibaca para mitra komenna kumaha-kumahana. Mangga nyangakeun para mitra carios nyambung judulna saur karuhun karangan uat datang dina bagian kalima. Para mitra kaum dangu wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta saur karuhun karangan uat datang ayeuna teh para wargi nincak bagian ka 5. Sumangga urang teraskeun para mitra carios nyambung judulna nyaeta saur karuhun. Harita Nyi Asnia balik di tampian teh tuluy ngamandian budak ku cai haneut kalawan disalinan. Kitu di Nyi Asnia disalin ku pakean anyar nu maksudna rek nyusulan padli salakina. Sabab geus beurang can datang keneh bae. Teu mikirkeun kana jauhna tempat nu rek dituju ku Nyi Asnia. Sabab inget kanu jadi salaki sabada Nyai Cangu teh terus init bari mawa budak di ais kalawan rada dirungkupan ku tungtung pangais sabab teu boga payung. Kubela-belanan jadi salaki teu mikirkeun ka cape teu mikirkeun kana jauhna turun nyorang patempatan nu tari iseun. Tuluy Nyi Asnia ngareuyeuh nikeur deung ngarasa wegah nyorang jalan anyak mudun da puguhna sarakan amu uci teh sasat di gunung. Akhirna tina bakating ku ngareuyeuh teu burung tepi kanu dituju. Kabeneran Pasukri jeung anak pamajikan katu tamu ucit araya keur ngariung di tengah imah samala aya semah lalaki cenah bapa lebe. Si horeng keur ngabadamikeun perkara nyalametkeun Nyi Sarikaya. Kalacat Nyi Asnia unggah katepas kalawan uluk salam bari muka tungtung pangais nu dipake nutupan beungeut budak. Assalamualaikum pokna. Atuh nuker di jero pada curingha kalawan meh bareng pada nemalan. Korejat mauneh nangtung sarta berai muka panto anabre horeng Nyi Asnia anakna. Hargening nyai kadie pokna. Para mitra saha mana cek Pasukri nanyakeun. Iyo si nyai Nyi Asnia ayap ka jero nyai. Cek mauneh atuh bus Nyi Asnia ka jero tuluy amu ucit di dapur regeno rojol. Geuning eta Nyi Asnia kadie jeung saha nyai. Abdi we ambu nyalira kadua si Ujang kumaha embok damang. Nyi Asnia nyolongkrong sasalaman ari budak harita disambat ku Nyi Sari bibina tuluy dikedengkeun di kamar sabab sari. Harita para wargi sadaya atuh ambu ucit nyarita deui. Jag-jag awak mah nyai lain ku kitu aya kuludeungan sakitu jauh calangcang-calangcang sosoranganan. Temal ambu ucit geuk diuk gigireun maune bari ngarongkong wadah seupaheun kalain disambung deui ku maune. Heueuh si nyai mah aya kuluasan atuh rek ka dieu matak naon menta dianteur ku Jang Padli. Waya kumaha Jang Padli datang ka imah? Ceuk maune. Nyi Asnia rada kaget dumeh indungna nanyakeun Padli waya kumaha datangna. Sedeng Nyi Asnia pangna datang rek nanyakeun salakina. Nya teu rek ngarasa kaget kumaha keur Nyi Asnia ari katamah-tamah Pasukri bapana Mairan. Nyai, nyai rek kadieu mah bareng jeung Jang Padli meureun Abah teh moal kungsi nyusulan. Sabab ayeuna Abah jeung mana katut mok keur ngabadamikeun perkara nyalametkeun Nyi Sari. Satadina mah maksud Abah teh engke dina tanggal 23 bulan ayeuna. Heueuh bulan silih mulud. Ari heug pamenta ti pihak lalaki dina minggu-minggu ieu. Atuh Abah teh kitu deui mana ngarasa bingung ari diserentak ieu mah. Eta Jang Padli henteu nyaritakeun rek nyusul nyai ka dieu.
Beki komo keur nyias niamah kaget. Sanes ku kitu asa kaget abdi mah abah oge emak. Puguh abdi ka dieu teh dibelaan setengah lulumpatan maksad bade nyusulan Kang Padli, ceuk nyias nia kakara nyarita deui. Hor. Nyusulan Jang Padli. Nyusulan Jang Padli kumaha ari nyai? Harita para wargi sadaya. Natuma uneh mengengklokan nu jadi bapana. Tuluy nyarita deui. Kapan Jang Padli mah kamari oge bada lahor balik samalah candahar-dahar acan ti dina oge. Majah teh nyai bisi arep-arepeun jeung boga pigaweun. Ceuk pangune. Ah, mama nu leres mah. Nyias nia siga nu teu percaya. Astagfirullahalazim, ari nyai piraku deui atuh mah ngabobodoh kana jadi anak. Bae kue tanyakeun ka si abah. Temal mauneh atuh poka Sukri mairan kana caritaan pamajikanana. Bener nyai, Jang Padli mah kamari ge balik kirawan Cilohor. Cik Pak Sukri bapana atuh pok diambu ucit mairan. Nya Jang Padli teh kamari ge balik nyai, samalah ku amu di titah dahal ge teu daek. Eta cenah mah langka nyai bisi ngarep-arepeun pokna. Nias nya ngahuleng bari hate tambah tegarna tuh ari palebe pokna. Kumaha tuh salajengna Ki Sukri permaksadan teh? Nabade cios dina minggu-minggu ieu palebene teh. Rupina mah kaputusna mah enjing we mamang lebe. Jaran sim kuring geus acan babadan tenan sareng pun anak, temal Pa Sukri. Nyari tos kitu mah kumang diantos kaputusanna mah ngatu permios ka sadayana, ceuk palebe pamitan. Kalawan ku sarerea pada nemalan sanggeus palebe eueuh nyias nia kakara nyarita deui. Sanes ku kitu abdi mah ngaraos kaget sareng reuwas teh mah. Saur emak kali abah kitu deui sareng amu perkawis Kang Padli kamari tos muli. Nanging da teu aya nu mawi abdi ka dieu nyusul oge disangki mah aya keneh we di dieu boro abdi setengah lulumpatan. Nias nia make jeung carindak-dak sagala. Aeh-aeh na terus ka mana atuh nya Jang Padli teh da bener ti dieu nama balik nyai. Cek mauneh tetep nyebutkeun Padli balik. Da memang bener Padli poe kamari wanci lohor balik ka sarakanana. Moal ngendong mah di abahna nyanyi. Cek abu ucit. Piraku henteu wangsul ka rorompok pemingenong di bumi abah mah ambu. Temah nyias nia. Heueuh na terus ka mana atunya meniku pikahabri wangeun. Mangkaning nu jadi kolot keur manggih ka riweuh ngabadamikeun perkara nyisari ge can putus. Ayeuna manggih bejak ieu Jang Padli teu bali. Sok sieun aya naon-naon we setengahing jalan mangkaning geus nyedak kaburit bari teu ka ieu. Ti dieu ka ditu teh jauh. Ceuk mauneh akhirna ngarasa hariwang ku perkara Padli minantuna. Tapi keun we tungguan heula nepi ka lohor mah nyai. Sugana manehna tas ti dieu teh aya kaperluan ka lembur sejen kasebut balang siar. Geura dahar heula we ka ditujuh nyokotan ku sorangan. Ambu mah bieu tas ngariung di dapur. Bios amu teh acan hoyong. Tema nyias nia teu lilapok deui bari ngareret ka Pa Sukri bapana. Janten kumaha tuh perkawis hari teh abah? Nya eta satadina mah abah teh boga maksud rek nyalametkeun adi maneh dina tangga 23 bulan ayeuna. Tapi tadi kira-kira jam 9 aya jurungan kolotna Cep Hamidan samalah maka dieuna ge dijajapkeun ku nukeur ngangon. Cenah mah ceuk jurungan ti ditu teh salametan teh hayang dina minggu-minggu ieu. Atuh puguh abah teh ngahuleng ceuk cohagna mah bingung nu teu manggih tungtung. Ari nu jadi bingungna mah ka hiji serentak kadua bingung pikeun pitempateunana. Ari di dieu karunya ka pihak lalaki mangkaning sakitu jauhna jeung ka dieu teh kasebut ka gunung. Ari rek di lembur hariwang ku perkara kijai. Sok sieun nya manehna boga lampah goreng. Nu matak abah jeung mana katut nyisari ka dieu teh sasat nyingkur nyingkahan pibahyaeun. Lamun pibahyaeun teh mah ongkohan dititah ku Jang Padli, abah jeung mana katut nyisari kudu nyingkur heula di dieu kitu. Cek Pa Sukri meni bangun nu bingung nakra. Ari ceuk amuk mah montong make jeung dipake bingung-bingung teuing Sukri. Datangan mah datangan we ka pibesaneun maneh heug ngayakeun babadamian di ditu. Sugan pibesaneun maneh rido ngayakeun salametan di manehna. Da heueuh. Di dieu mah ceuk amuk ge lain mung ka bababari weh ngan ngarasa karugian. Yeuh lain ngarasa karugian karunya kasemah pihak lalaki. Ka hiji jauh kaduana ka ayan tempat ukur sagede pelok jabarubat rabet. Nu tangtu semah teh lain ukur 2-3 urang. Pasti aya kana 30 urang na mangkana yang jelema matak pikaeraeun. Cek ambu ucit pere pandangan ka Pa Sukri.
nuker ngajelenut atu pok mauneh pamajikan anak mairan. Nya abahna atu meninggal kitu nyelang hula kainung bapa nak Acep Hamidan. Nancing bisa we cacari tanah kalawan tanya kenjam sabar harek dirapalanana. Oh, kaditu ngan ye kumaha perkara jang padli eueuh wae. Porosa tadina marek menta dibarengan kumanehna. Ari heug ceuk si Nyai teu balik cenah. Kumaha lamun abahna si Nyai barengan ku Ambu kaditu? Ari Ambu mah bisa atur merena cacari tanah malum abahna si Nyai mah kurang bisa cumari tanah. Kamari ge basa ngadatangan kadatangan ieu, kamang lebe sakitu nyaritana ge agak eugeuh siga nu kasima. Cek mauneh bari ngareret ka Ambu Ucit. Nya jeung Ambu teu nanaon eta rek iraha tu Sukri? Teh mah Ambu Ucit nanya ka Pa Sukri. Kumaha Ambu we rek iraha ge lah pokona mah rek ayeuna hayu isuk hayu. Tong ayeuna sabagus nyerak kaburit ka jeung isukan we nganti dieuna kudu rada isuk keneh. Sugan ke pas sore aya Jang Padli ka dieu nyusul Nyi Asnia. Nya isukan teu nanaon atungan eta perlu jeung Nyi Sari ka dituna tong entong Ambu. Entong jeung Jong Jing Sari urang we duaan. Deui mah ukur nanyakeun waktuna di rapalan. Teh mah Ambu Ucit atuh geus kitu mah para mitra sadaya. Harita teh babadamian beres. Jerut Pa Sukri turun tuluy ngaleos ka tampian. Ari Nyi Asnia gawena alum wae bari asa teu genah hate dumeh salakina eueuh bae sakitu geus nyedak kaburit. Ari rek balik deui ka imah tiludeung sabab jalanna jauh. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Para mitra kaum dangu, kacaturkeun isukna Pa Sukri jeung Ambu Ucit, rebun-rebun kene geus arinit. Maksud jeung tujuan rek nepungan pibesaneun nyawalakeun perkara tempat jeung waktuna salametan. Nyi Sari kaya ka Cep Hamidan. Nu teu anu aya di imah lintang ti mauneh jeung Nyi Asnia katut Nyi Sari kaya. Sedeng Nyi Asnia ti kamari oge para mitra, gawenakan mealum sabab inget jeung Hariwang kanu jadi salaki. Geus berai berang deui eueuh datang-datang ku dasar kitu tina bakating kumelang kanu jadi salaki. Akhirna Nyi Asnia cumarita harita teh ka maune indungna nu keur moekeun segon di buruan pokna teh. Mak kumaha upami bapana si Ujang eueuh wae geuning ka jeung rek diteang we ku Nyai bisi manehna geus aya di imah. Lamun aya eke abdi ka dieu deui. Keun wae tong make jeung diteang sagala Nyai aya balik mah piraku teu ka dieu. Ongko basa kamari ku Abah di omat-omatan kudu ka dieu deui. Nyata rek ngabalikeun perkara tempatna salamatan Nyi Sari. Cek mauneh atuh Nyi Sari kaya airan. Nya tong make balik sagala ceuk. Sedang ti dieu ka ditu teh jauh Hariwang di jalan ongkoan bisi pasaling singan jalan jeung Kang Padli. Ceuk ka ditu Kang Padli ka dieu. Keun wae atuh ceuk lah di dieu we heula kapan Abah jeung Ambu ge keur arinit deui. Keun bae da isuk keneh Nyai ngan bisi akangna ka dieu tong disusul ka deui ka ditunya dagoan we di dieu ceuk geuna moal lila bari sakalian rek nyokot keur salin budak. Nyi Asnia maksa teu beunang dihalangan kunu jadi indung jeung kunu jadi adi tepi ka inditna bari mawa budak. Ieu eta mah si Uce aya ku bedegong nakernya dicarek ulah balik teh keukeuh nu jadi adi jeung indung nyarek teh karunya bising cape. Nyi Sari kaya siga nu keuheul kanu jadi lanceuk. Lah keun wae Nyai danu capek mah moal urang. Cek mauneh nu harita ngarasa Hariwang tapi dalah dikumaha sabab Nyi Asnia maksa wae init. Duka geus tapi ka mana harita Nyi Asnia lumampahna. Nganu yakin geus jauh ti tempat nu dianyerkan ku mauneh jeung Nyi Sari. Sajeroning keur leumpang teh ari hate mah teu weleh tingsar blak. Malah asa tarinangan siga nu geus aya pirasat kana dirina dina perkara nu jadi salaki dikaniaya ku kapi pamana tayalian ku Sujai nu dina poe harita Sujai katut anak buahna duaan keur maluruh Pa Sukri sabab manehna ngarasa teu ngeunah. Dumeh aya bejana Nyi Sari kaya geus aya nu ngalamar. Keur mah Nyi Asnia teu garana hate katama-tama di setengahing jalan Pa Amprok pisan jeung Sujai. Atuh teu matak aneh lamun sigreuwas teh mah rek balik deui atawa rek nyumput geus ka palengok pisan. Antukna Nyi Asnia ngarandeg di barung ku hate Ratu Tutunggulan. Nya ari keur Sujai mah bungah nu aya ku ayana bisa tepung jeung Nyi Asnia kalawan Sujai pokna. Dah geuning aya ku kabeneran pisan panggih jeung Nyi Asnia. Aduh
Pugu mang tadi kamari nenek Nyai malah biar tas di imah Nyai ngan saruung terus ka imah Mang Sukri nya kitu kene jempling. Cek Sujai teu nemongkeun budi boga itikah jahat. Tapi kitu aya naon mang? Nyas nian neuteup beungeut Sujai bari dina hate tetep teu garana. Yuk bareng ka imah mang heula cacarita mang ke di ditu asa kurang merenah. Aya kaperluan nu kacida pentingna keur diri Nyai. Mang abdi ngiring ka bumi emang nanging bade wawartos heula ka Kang Padli bilih anjeunna di deupeun. Cek Nyas nia keukeuh hayang tepung heula jeung nu jadi salaki. Tong make balik heula ka imah sabab Padli nage geus aya di imah mang. Sujai ngabohong majar teh Padli aya di imahna. Nu laras mang? Ih, nari Nyai meninggalkeun kabudakna keur ka Mang Tinya. Nya aya di imah mang. Pek we tanyakeun ka si Aspal. Tema Sujai teu riuk-riuk ngabohong atuh si Aspal mahiran. Bener Nyai, yang Padli mah aya di ditu di imah Mbah Nyai. Eta Kang Padli aya di imah teh nuju naon? Nyias nia talete. Nyaeta keur aya bada mikeuneun we. Nu matak yeuh urang ka imah mang heula. Ari kitu mah Nyai aya di imah ngaralewi Abdol. Samalah ti kamari ku emang diteteangan wae pokona mah. Ayeuna kabeneran tepung pisan di dieu. Yuh Nyai, bising kaburu panas teuing yeuh. Di jalana karunya ka budak yeuh. Mangkaning teu ditiung-tiung acan teh. Sujai keukeuh ngangajak Nyias nia rek dibawa ka imahna majar teh Padli aya keur nungguan. Tapi Nyias nia teu barang ngagugu malah pokna teh. Saya nama di rorompok atuh mang bios Kang Padli cana ka rorompok dari abdi ka ditu mah tos capek. Ih hari Nyai soku bedegong nya. Puguh mang neneangan Nyai teh sasatititah ku Padli. Ongkoh badami di imah Nyai mah moajongjon. Dupi kitu aya badanteunkeun naon nya? Perkawis naon atuh mang jalan Kang Padli mah di mangkukna ge teu sasauran naon-naon. Ih ngabadamikeun itu ieu nama moal bakal dicaritakeun penting cenah. Tema Sujai dengan jelaskan ayah itu iyena leng Nyias nia sawatara jongjongan mangahuleng harita teh pareng harita budak ngadengek cerik atuh Sujai pokna tah jeung budak cerik teh Nyai sok buru-buru sing kaburu panas teuing ge. Mang tipayun bias abdi bari nyusu jalan di rorompok desa sahapisan. Ceuk Nyias nia bari rek ngaleos. Kudasar kitu budak nu ceurik dina Aisyah Nyias nia direbut ku Sujai. Kalawan dibikin kasih aspa durug-dug Nyias nia digusur. Maksud rek dibawa ka imah Sujai. Duka rek disiksa, duka rek diguna sita dirina. Atuh budak dedengekan taksiran Nyias nia geus boga curiga yen Sujai. Rek ngalampahkeun goreng. Tina kitu naleungeun Sujai dikepeskeun sanggeus lesot siririk Nyias nia murus si aspal. Nu maksud rek nyokot budak. Ngan orok kaya Sujai leuwih rikat manehna nongtak leungeun Nyias nia bari pokna. Nyias nia, lamun maneh mung dibawa ku urang bejakeun di mana nyumput tempat pamaneh ha? Sok bejakeun. Lamun teu daek ngabejakeun alamat bakal nurut nuturkeun salaki maneh di hakan ku cacing jeung bangsa singseureudan. Pilih hiji di antara dua kecap, mending nuturkeun salaki maneh jadi bangke, mending ngabejakeun bapa maneh di mana ngajadongna. Jawab. Sujai meniti popolotot. Atuh batin Nyias nia ngaranyug kalawan boga sangkaan palang siang salakina dipahala ku Sujai. Ngasoheula ngasoheula para mitra sadaya ngasoheula ngaso. Para wargi kaum dangu, harita atuh Sujai meniti popolotot batin asnya ngaranjug kalawan boga sangkaan palang siang salakina dipahalaku Sujai. Jadi lamun kitu mah salaki kuringnya dipahalaku anjeunnya. Heeh, deuleuh si Padli geus jadi bugang. Tema Sujai atuh teu matak aneh lamun seug Nyias nia reuwas kalawan jadi malik nafsu. Kurang ajar sesetan iblis biadab ka bina-bina sia. Naon dosa salaki kuring jadi kanyaya ku anjeun. Naon sia dosa lah setan sia. Nyias nia meupeuhan dada Sujai bari rawah reuwih ceurik. Atuh budak mukeur ditatangkeup ku si Aspa dedengekan. Montong nanyakeun naon dosana sagala sia. Cek Sujai bari regeyeng manggul Nyias nia. Mendingan sari jidid bangun hampangeun naker. Kalawan terus dibawa ngejati eta tempat. Atuh Nyias nia jejerikan kalawan merekpok meupeuhan tonggong Sujai. Tapi ku Sujai teu yeuh dirasa komo ieu dipikeuhan tonggong ku awewe cacakan nampakeun kuran tenggilan tilalaki oge. Cukup rosa Sujai mah sararek gerog-gerog da puguh geus kapatri ku pangarti ka sipuh ku pangaweruh. Ieu jadi guru katelah batur gala. Harita Nyias nia dipanggul ku Sujai meniti sirikna kocak jeung
Itu dia anaknya di papang ulah kusi aspal tambah sedengekan hampir pura. Lain beja ngaran sujai kalenges nate. Des temikirkin kabaraya temikirkin kasataha. Kada tangka panganyerakan nisanya asnya benget dari nuk balas di pepuhan awak tidak balas di siksa. Buk minjamak kalawan sirani dagor-dagor pun kena temokan. Nematunya sujai nisa tadi palat. Ya asnya nerangkin dimana cikinna pasukri bapana. Tapi kini asnya batan daik nerangkin mas hingga nanti kajun pegat nyawa. Tapi akhirnya nyasnya ngemasi pati. Hari tate para mitra takdir tebenang dipungkir kadar tebenang disinglah. Papas ten gusti yang widi di pahalaku sujani. Anak nyasnya dibawa ku si aspal kahiji tempat tu jauh tidinya. Saku maha pancen ti sujani. Nyetai budak kudu dipicen kajung kerang nuaya cai nyuru. Teka caturkan di jalanan si aspal nu mau budak tegis tepi kahiji tempat. Didinya ayat cai nyurung tina luhur gunung. Sedang dihana peneta cai nyurung taringul batu gede. Kenapa nu dipikir deh si aspal ngelungkan budak kena curang. Ni sakit ulung kawin. Ni aku taksiran matong boroning raga budak sanajan raga kolot ya muate ancur temenan. Ragrag tina jurang ni sakit ulobang. Tapi kersanin pitulung nak kalawan. Tewidi tinu maha kawasa. Sanggir sebudak anu karisa gejret-gejret ini yang kanan batu tedadak dumadakan. Ayah saurang lalaki jes kolot. Umum nata sebut aki-aki pangawakan jangkung-jangkung. Buuk jeng janggot katut kumis geus camak lak boda lir kapat. Pakeanana sing sarwa boda. Atu harita eta lalaki nu geus kolot. Sakilat nyangap budak kalawan tuluy dibawa ka jero guha. Dijireun cai nyurung. Si horeng kasebutna karuhun anu sakitu puluh taun maguron di eta tempat demi katelahna Eyang Jayagiri. Sanggeus budak dikadengkeun ku Eyang Jayagiri dina babalean. Barikayan budak keur sare bangun ti beranaker. Gereneng Eyang Jayagiri sasauran kalayan nitip kana beungeut budak saurna teh. Abong kena manusia nu miskin ku ngaji diri. Malarat ku ngaji rasa leungit dadasar di kamanusiaan. Tepi kaluas ngalungkeun budak tinuhur gawir nu sakitulung kawina. Naon dosa budak segede kieu ngadon dialungkeun tina luhur gawir. Untung ku aing katanya kanyahoan. Lamun segede kanyahoan, geus moal henteu ieu budak ancur temenan. Ninggang kana batu. Lamun manusia nu malarat kuda dasar agama umumna disebut jelema jarahat diantep karepna. Kana pasti dunia bakal jadi ruksakna. Bakal loba jelema lalaki boh awewe dikaniaya tanpa dosa. Kasarakahan jeung kabiadaban beuki nerekap kana jalan kamaksiatan. Tapi pasti bakal aya nu numpet. Nan wallahu alam bimurad. Bulan mana atawa tahun mana duka jeung kusaha duka kurang mana jelema jahat baris ditumpetna awal akhir. Malikan deui kanu ngalungkeun ieu budak. Naku bapa kandungna kitu atawa ku bapa terena. Asa pira ku ipiceun ku bapa kandung mah teu watir-watireun ka budak. Ngan duka teuing lamun ku bapa terena mah. Tapi bapa tere atawa indung tere ge teu jahat kabe. Eta mah gumantung kumaha jelemana keta. Anak saha tuju budak teh. Dalamun nyaho indung bapa na jeung padumuka na mah diantirkeun ku aing. Nanyakeun ka budak sareatna budak leutik keneh can bisa nyarita. Umurna ge paling 2 atawa 3 taun. Tapi keun bae ku aing rek tuluy dirorok sugan panjang umurna. Tur bisa dididik kana bab agama. Kitu dina gerentas mana Eyang Jayagiri. Aya emutan bade teras ngarorok eta budak nu dipiceun ku si aspal. Kan urang ngadadarkeun perkara Eyang Jayagiri nutos yakin anjeunna ageung amanah. Tersa ngarorok eta budak anakna Nyi Asmi. Penghanja kala Eyang Jayagiri teu ininya kana ngaran eta budak. Da kudu budak leutik keneh umurna kakara 2 taun leuwih. Nanging sok sanaos kitu bari eta budak dingaranan ku Eyang Jayagiri katelahna sagara. Ini harita budak nu dialungkeun ku anak buah si Jan pasireun nu guha sagara.
Marikan karena perkara sujai sanggis maksudnya gagah atur besengannya yang asinya asa besinya gugudung saksina ayamnya ngantak istri kalawan rek maksa angkan anak nanuka telah nisari kaya bisa dikawinkan kamanehna didasar kitu isuk nasi jahe ini kalawan mawa anak buah senepan kaya lian rek nepungan pasukri kalawan rek maksa angkan anak nanuka telah nisari kaya bisa dikawinkan kamanehna didasar kitu isuk nasi jahe ini kalawan mawa anak buah senepan kaya lian rek nepungan pasukri memang nurutkan umum masa tiap jelma nubus kancikan ku hawa nafsu antara murka dina ngalaksanakeun kajahatan atawa kabiadabana teh tara make diperhitungkeun kana piakibatna tara ngareret kana kumaha kana kumaha sigana paduli teuing masing kabaraya oge ku ningali katelengesan jadi guru kitu make boga rasa watir tur asa ditanyaya watir kana disiksa komo make ningali budak dialungkeun kana jungkrang mah make ngalengat sagala. Akhirnya saurang murid cujang kabur kelawan sadar muka laku lampah itu muamah tak maslahat mumpungu bakalaya perhitungan kadirina ingka di akhir kayaknya murid cujang muka telah si dodol kepikirna suka keneh paeh lang layese kudasar itu si dodol ngejat sasat beribu udang-udang kukasih ini pahit itu si jang gurina nepika si dodol jadi kata langsara leluhin sama jam dari jen kitu kulantaran jes gilin pikir tur niat anupia tibatan hirupinu kurar genjeng kajen ruksak raga tara urang tina carita si dodol kacaturkan maunah indung nanyi asnia jengi sari kisah singa nyi asnia indutin kiri maunah mangte oleh melanggeng hariwang sababis ampir ngudak kawan si asar ewe balik on kitu kene pagi ngasohela para wargi ngasohela ngasoh warbi kaumnya kata turutin ma'unan ilumman asya dengan syarikaya kita tujuan asya ini firma ilumman nanti oleh malam segala hariwan sebab jis ampir milik kawan si asa terus balik dari pohon kita kena pagi murid bisa datang di tuang kata tujuan asya dengan pagi jis perlayak bisa diadaban juga ini alatan mikahayang syarikaya ngadain ngaparerang kami ketua si dosa kumaha lancet mangkul balik lahir nyai justugus selaki nama si mangkusna mangkari bapak maneng jenci amu sada tanda jenci kenal mahuni kemah nama hariwang kedua kusi kasih cuma tuh badan gong dikara tulah balik ke susu bae ini ngadi ngareka nyaa sama nengka bisa aja ikut diri jalan setengah jalan kusi sari bangun kuhul akan jadi lancet dari hati ngerasa hariwang halawan pokoknya abah jeung ambu ngampleng di wayah di bandar atangnya nyanya nyampak ke areweh itu mau di batamanana kecoba umuh mupat salakina jeung ambu uji sabab jis ampir wanci asar dan datang kenuh bau oleh kawatara menit menit upat kurutah pasukri jeung ambu uji daratan aku pok mauna nyari apa jenis menikah kara daratan nyanyi menit tapi kaburit abahnya. Oh, mana sinakun tinggalkan kita berikut mana saja batik itu atau babadamian hilapan yang lebar di situ teh kemal pasuk kumaha keputusanan nanti itu amu mauneh nanya kamu kukumaha atau henono ayah samalah tadi nama bapak nasib hamidan teh rek ngajirungan pamana kadiyonya karek mabadamikin perkara salamatan hayang di situ kebangun di situ kadiyo kabarabe kena di jalan itu kemal amu uci ambu uci nah syukur aja tujuan mah kuring jeng nisari ngerasa hariwang kuni asminya ambu nah kemana itu ambu uci muku atu pas sukri mangiran tumanya balik niatnya teh mana ya balik dikarek-karek ya maksa majar teh hariwang kuni jadi salaki balik sekalian rek nyokot salin kena tapi wayah kiri kan datang wae nah aku pake diilina dari mana nyai doi lenggung care Pak Sukri bari ngareret tanyat ka anisari mangiran cai anu keur mangiran cai teh ari abah manawi ku abdi di wagel nang si cece mah maksa wae budak teh nyar-nyar pikamalangin kolotnya
Cik pungus salah kina, tapi kaki wari awas kadiye. Aina hayo, pamajikan anak balik, eta wayah kumaha imit na cina uleh. Aduh ucit, emang hari wangki. Tadi kira-kira jam 10. Emal maun. Kumaha hati surdi, resti teh hantunya ne. Amu ucit nanya, tanggal ngarewet satur pasu kri para mitra surdi. Hari cik kemaun empok. Ah. Ulah bahan hariwang kapace setiap pagi ke sejalin ke setengah ngakalakin. Oh, kemelah. Aku amu isukan, pokok namanya aku maamu itu malah lebih tiang, lebih tentuge. Ngana aku rimalah rada iya lah. Sudah marah mir. Oh, mong kita matu. Aku amu, weh, orang tiang. Maneh mah kaki lebay, weh, jam syukri. Apa jangan perkara waktu na salamatan, rek di situ, di pihak lelaki. Berbejaan waktu na jam 8, tinggi nanya. Amu ucit. Sanggis minum terus ingit katampian ngeres bebersih ongkohan can sholat asar waktu nak kebukin.